Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin sallallahu ala Muhammad. Manusia teu pernah menta hirup ka Allah. Tapi manusia dihirupkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ku hal sakitu salaku makhluk nu teu boga kakawasaan, salaku makhluk nu teu boga kakawasaan jeung sagala rupana. Mangka urang kudu sobar kana sagala rupa nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. As-sabru minal iman bimanjilati ra'si minal jasadi. Sobar tina iman dauhan Sayyidina Ali seperti mastaka tina jasad. Nalika jalma ditakdirkeun ku Allah putus tangannya masih mungkin ada harapan untuk hidup. Nalika jalma ditakdirkeun ku Allah potong sampeana masih ada harapan manusia tersebut hidup. Tapi ketika leher yang terputus secara sayat mustahil dan tidak mungkin manusia itu tetap hidup. Ku hal sakitu jaga kasabaran. Sabab ku eta sabar mangka kuat iman urang sadayana. La imana liman la sabarulahu. Henteu aya iman bila mana jalma leungit kasabaran. Sekalipun sabar sangat berat. Habsun nafsi ala ta'atillah hatta latu farriquha. Urang kudu sabar nahan dirina ta'at ka Allah. Nalika keripuh, nalika kersusah, nalika kergering, nalika kebuka masalah, mangka sangat hese erek sabar ngalakonan ta'at ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang rasulah, ngaji wae hirup susah, ibadah wae lumayan masalah, maca Quran wae geuning sagala rupa teu hasil. Mangka nu kahiji urang kudu sobar dina ngalakonan taat ka Allah Subhanahu wa taala sahingga diri teu pernah pisah tina taat, pahala ganjaran ti Allah. Jalma sabar taat ka Allah mangka 300 derajat dipasihkeun ka eta jalma. Anu kadua wa an maksiatillah hatta latuqribuha. Anu kadua sabar nahan diri nyengker diri tina ngajauhan pirang-pirang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Ku alam kiwari taun 2022 tong sipating di teangan nalika urang cicing di bumi, nalika cicing di pasar, bahkan ka cicing di masjid justru maksiat nu nyampeurkeun datang ka hareupeun urang sadayana. Posisi keur pangajian tapi kadang soca urang teu dijaga ret ka kenca jeung ka katuhun ningali batur alus neug kana hate keuheul ningali batur pakeanana hade neug kana hate keuheul sahingga tong sipating di teangan pagawean dosa urang cicing di masigit we pidosaeun tetep datang lumpat kana lisan urang di masigit hayang ngomongkeun urusan dunya. Di masigit ngomongkeun urusan tani, di masigit ngomongkeun urusan dagang, di masigit lain mikir-mikir akhirat, padahal masigit lain keur ngomongkeun tani, masigit lain keur ngomongkeun dagang, kecuali hukum ayeuna zakat jeung sajabana. Tapi masjid Baitullah didamel ayeuna hakikatna ku Allah, keur jalma nu takwa, keur ngadeukeutkeun diri ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua lamun mah jalma mampu sobar ngajauhan maksiat ka Allah, mangka Allah masihan 600 derajat kamuliaan pikeun eta jalma dunya jeung akhirat. Nu katilu wa ala qodoillahi taala hatta la tazau wal tuskhita bihi alaihi. Anu katilu sabar ku paleuleuwih harta dunya. Artina milik rejeki urang geus diukur ku Allah Subhanahu wa taala geus aya kulak canggeum bagja awak. Sanajan sakumaha ti hotat maeh poso beurang dijieun peuting-peuting dijieun beurang ti suksuk ti dungdung ceuk paribasana urang nyemeakeun sakabeh waktu meakeun kangoraan meakeun tanaga toh pada akhirna qadar Allah katangtuan Allah nu bakal karasa jeung katarima ku urang sadayana. Makana nalika jalma sabar kana paleuleuwih harta dunya teu kadada emas teu hawak teu saraka eta jalma ku Allah baris dipasihan 800 derajat. Nalika jalma taat Allah masihan 300 derajat. Nalika jalma ngajauhan maksiat Allah masihan 100 derajat. Tapi nalika jalma rido jain jalma sabar ku paleuleuwih harta dunya justru Allah masihan 800 derajat. Naon sababna? Kahayang manusia patema-tema,
kabutuh manusia pa untui-untui, boga 1000 hayang 2000, geus 2000 hayang 3000, boga 1 meter hayang 2 meter, geus 2 meter hayang 3 meter, boga mobil hiji hayang 2, geus 2 hayang 3, salila manusia hirup mangka moal eureun ka hayang, kecuali eta jalma geus nyangirah ngaler, kecuali jalma geus maot, jalma nomot geus moal boga ka hayang, naon samna geus bea. Makana Allah Subhanahu wa taala merintahkeun, ya ayyuhalladzina amanu istainu bis-sabri was-shalah. Hei jalma-jalma anu iman, istainu kudu nyuprih pitulung Allah Subhanahu wa taala bis-sabri was-shalah, nu kahiji ku sabar, dua ku salat. Mangka sabar jeung salat ngajadikeun ayeuna syarat diijabahna doa ku Allah Subhanahu wa taala. Moga urang sadayana digolongkeun jalma-jalma anu ngaraksa ngajaga kana kasabaran. Moga urang sadayana diraksa dijaga sahingga salamina teu pernah ninggalkeun salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.